Innal hamdalillah nahmaduhu rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi, santriwan dan santriwati, alhamdulillah pada hari ini saya dapat bersilaturahmi, dan bersilaturahmi. Silaturahmi adalah tatap muka yang mungkin kurang lebih 2 tahun saya tidak menginjakkan kaki di Banjarsari, termasuk ke Pangandaran. Padahal sebetulnya acara sering lewat ke sini, tapi karena kondisi dan situasi, alhamdulillah pada hari ini saya ngisi 2 tempat, tadi di SDIT Anur, kemudian hari ini malam ini di Masjid Al-Amin. Mudah-mudahan kehadiran kita dengan bertatap muka ini menambah kekuatan antibodi kita. Mudah-mudahan antibodi kita semakin meningkat. Karena sebetulnya saya sudah tidak tertarik untuk menerangkan corona, karena corona sudah kasih lep Guyana. Saya Pak Guyana aslinya tuh, saya sampai berterima kasih sama beliau. Kenapa berterima kasih? Satu ya, Indonesia ini sudah kelelahan akal sehat dan nurani beragama. Sampai Buya Hamka menerangkan dalam bukunya, kalau orang sudah lelah beragama, nurani beragama dan akal sehatnya sudah lelah, dukun wae dipercaya, eta teh geus capek pad beragama. Dukun saja dipercaya. Di mana aya jelema diteureui orai koneng geus sok. Tapi orang dipercaya nggih. Tetapi ini sebuah ilustrasi kehidupan manusia yang sudah mulai capek. Capek mereka beragama, mereka juga capek akal sehat. Dan saya berterima kasihnya 2. Satu, dengan kehadiran dongeng dia itu satu, corona ngelelep Pak. Yang kedua, paranormal, dukun, kuncen ayeuna ngaharuleng, kuyana mah bea tinggal. Nya, ku ustad mah diterangkeun sakitu disingsieunan man ata arrafan. Barang siapa yang mendatangi paranormal kemudian payusaddiquha dan dia mempercayainya, lam tuqba sholatuhu arba'ina lailatan. Eta teh unggal ceramah diterangkeun, tidak akan diterima salatnya 40 hari 40 malam. Da teu narurut. Tah kuyana mah pejet dukun. Kuncen pejet dukun pencet. Sampai orang sekarang sudah tidak percaya. Ari pek teh yanana ngadoh-doh di nu ngora geura. Jadi we kataripu. Artinya apa? Manusia udah lelah seperti itu. Malahan di Mandalika ini sebuah situasi fenomenal. Allah memperlihatkan kepada kita saking capek dan lelahnya orang-orang Indonesia ataupun di Mandalika ada apa? Ada pawang hujan kabulusan. Jadi pawang hujan teh supaya teu hujan ngadon kahujanan. Akhirnya apa? Akhirnya orang sudah tidak percaya lagi kepada pawang hujan. Tiba heula mah Bu, tinggal kapawang hujan teh dipercaya ngarah hujan teh turun. Kamari mah begitu kabulusan ayeuna teh percaya hampir semuanya. Kenapa? Kan kita punya dalil dari dulu. Diterangkeun ku ustaz ge tiba heula, innallaha indahu ilmus saah wa yunazzilul ghaisa. Sesungguhnya hak Allah yang mengetahui kapan kiamat dan turun hujan. Tapi teu aya pangarupa di dalilanna. Tah ku pawang hujan kahujanan mah eureun. Kartos datangnya Nabi terkadang tidak dipercaya, tetapi begitu ada situasi dan kondisi kena kepada dirinya, itu kadang Nabi dipercaya setelah ada kejadian. Urang ge teh kieu. Kenapa? Karena kita udah capek secara pikiran, secara kesehatan, kemudian secara ekonomi, ini semuanya sudah lelah. Maka ibu bapak nu kieu wae dipercaya. Tos ayeuna malah urang ibu insyaallah sok sanaos saur ahli epidemiologi nanti akhir Desember corona akan lebih ganas, beki ganas corona engke tanggal 24 Desember tadi itu. Keun bae beki ganas mah asal ulah beki seblak we lah. Nya.
Kenapa bapak-bapak ibu-ibu? Karena ini situasinya sudah seperti ini. Manya ya virus direncanakeun. Ya, geus direncanakeun kana sakieu bakal aya kieu keun bae. Simkuring mah kieu we ngadarong cing sarehat ngarah parigni ka Pangandaran. Ya, urang Bandung ge aslina, Pak. Saya di Bandung ngomongin gini sok cing sarehat akhir tahun sok ngarah parigni cing teh kitu. Kenapa? Kalau orang si piknik itu sehat. Sok kan, nu piknik mah sehat. Lamun ibu-ibu anu sok piknik sok glowing. Nu tara piknik mah ngagulawi. Da katingali atuh da, moal bisa dibohongan atuh Pak. Makanya kenapa? Makanya Ustaz Abdul Rahman beliau menulis dalam buku kecilnya, manusia itu butuh hiburan dan kalau bisa kita tolabul ilmi ini sebagai penghibur jiwa. Jadi jangan beban. Jadi ibu lamun bade ngaos Pak, lamun bade ngaji, urang teh kudu jadi ngahibur jiwa ieu teh. Akhirnya dia menjadi apa? Termotivasi untuk selalu hadir. Kenapa orang itu ternyata tidak berat untuk hadir ke acara tolabul ilmi? Karena tidak menghibur dirinya. Awas, lain hiburan tapi dapat menghibur. Ataupun disebut tazzinun nafas kalau menurut Ibnu Qayyim. Dia harus menjadi menjadi tazzinun nafas. Jiwa kita itu jadi bergairah. Hari ke masjid ngaji 30, 25, tempo gerak piknik 8 bus. Coba gerak hari piknik 8 bus, hari ngaji ngan 30 orang. Coba saya sana ke mana? Berarti sisanya adalah mereka adalah orang yang butuh hiburan. Makanya ngaji itu harus menghibur jiwa. Betul, saya ngomong begini di mana-mana. Walaupun ada yang mengatakan, nah Ustaz jadi hiburan, dah beda hiburan yang penghibur. Kalau bapak punya istri sebagai penghibur jiwa itu akan sehat. Tapi kalau bapak punya istri di jalana hiburan wae rundet kana otak. Dah beda Pak. Istri juga sama, suami juga sama. Karena pada prinsipnya adalah apa? Kita harus betul-betul memahami situasi dan kondisi seperti itu. Anu tos diparaksinnya entong percaya diri teuing. Dari vaksin mah lain manyakeun umur sakitu. Kamari ge artis eta teh geus divaksin nu manaot teh. Kan ada artis suami istri, suaminya 33, istrinya 28. Itu sudah divaksin booster 3 kali vaksin itu dan ternyata usianya muda. Pajarkeun teh geus divaksin panjang umur. Tuh geuning. Malahan supirna jeung budak ngaceleng. Supir jeung budak mah can divaksin. Nya. Jadi seusin kuring eta mah ikhtiar we. Ibu divaksin, bapak atau divaksin ikhtiar, sudah jadi ibadah sakitu we. Masalah umur panjang jeung ponok mah urusan ku obat. Makanya Rasul bertanya, ada seorang sahabat yang dia sedang sakit. Kemudian dia berobat, kata Nabi, "Mad dawaita?" Kenapa engkau berobat? "Fa inni bisihah," saya ingin sehat ya Rasulullah. "Kadzabta," bohong kamu. Kenapa? Kamu berobat fa innaka karahiyatal maut. Sesungguhnya kamu berobat karena kamu takut mati. Begitu. Jadi di paraksin teh sebenarnya mah lain ukur hayang sehat unggul. Nu paling pokok mah ceuk nabi sieun mah. Wios kan? Wios dina naon daya manusiawi. Orang takut mati manusiawi, Pak. Kenapa? Karena manusia itu begitu, nuraninya begitu, tidak perlu khawatir. Yang penting kita memahami bahwa ternyata hidup kita harus ikhtiar. Sakitu sok didoakeun supaya. Mata lamun tos divaksin sok arasuk kamol rebar. Mun kalau diditung ariung di jero mall teh ditanya ku satpam bade naraon Bu? Ieu we lebar kartu vaksin kitu we. Teu kudu balanja, da di dinya ge orang yang sudah divaksin boleh ke mall, artina lain kudu balanja. Ya. Tah eta. Jadi kata kuncinya di mana? Kalau saya baca Ibnul Khatib dalam kitabnya Anatomi Forensik Jiwa, dia menulis kurang lebih ada 4 yang akan menguatkan antibodi. Yang pertama tidur yang nyenyak. An-naumu ghairu kafid inkhifadul mana'ah. Orang kalau tidurnya tidak nyenyak antibodinya turun. Toh tinggal Pak. Mun bobot tibra antibodi naik sakitu we. Eta nu sare wae sok sehat.
Pasina gawe teh sarerekeun bae da jag-jag gitu we. Jawab enteng. Itu Ashabul Kahfi gimana? Kenapa begitu bangun seger? Karena ditidurkan oleh Allah. Kan ini ceritanya di Ashabul Kahfi. Beliau menafsirkan surat Al-Kahfi bahwa Ashabul Kahfi yang 7 orang itu masuk gua, kemudian begitu bangun dia betul-betul sehat. Kenapa? Dia ditidurkan oleh Allah. Tidur dia. Nyenyak sok. Mantap lamun pangajian kudu tong dipaksakeun. Nya oke jeung hayang ningali ustad kan bae sok atuh mah tinggal bismika loh mah aya wamun. Engke ustad beres robana ibu alhamdulillah di ahyana. Nah, namun jeung di riweuh gitu nya. Aduh cenah ustad abdi teu kiat sok teu kuat mah. Kenapa? Kalau bapak ibu sudah tidak bisa tidur dan sulit untuk tidur itu namanya insomnia, akan sulit sekali obatnya. Hese geus hese sare. Nu eueuh ubarna mah hese hudan. Ya. Itu yang pertama, ya. Makanya kenapa Bu? Saya jelaskan. Kenapa anak-anak cenderung kemarin tidak banyak yang COVID? Karena anak-anak itu kalau sudah tidur nyenyak, dia santai aja. Batak sausim kuring mun budak ngariung tara ngobrolkeun corona. Teu aya budak ngariung keur ngobrolkeun corona tara. Barudak saruek we. Kenapa? Kalau sudah tidur dia nyenyak. Makanya Pak, kalau udah divaksin Bu, Bapak tidur yang nyenyak. Itu betul, luar biasa. Kalau saya rasakan seger. Namanya gisim kuring terus acara kahiji dibobohkeun gugah asar terus dipijit kudu ya bahasa baga bahagia ya hirup ceun teh nya kudu ngapoe di dieu ya beres dipijit ya Bu beres dipijit langsung diwempasihan sate aduh ieu ngahulang ye di bumi mah pun dojo jeung kanggung we ya kata kamari pun dojo tilu dinten daya rasa kusim kuring mah teh disuwe ba pasien itu aya rasa sebarang poe tilu dinten tong rek diswab sing rek ka mana moal cenah kumaha ka cana ka rumah makan langsung we pesen nila sop kaki sate marangi ngalima dia biasa sing di imah eueuh rasa bukan di dieu mah jadi sagala rasa oh itu sih kan lain kopi dia sing teh naon kopi naon canak di kabumi ngagoreng tahu jeung kangkung eueuh rasa deui sing temanya kudu mana ungal waktu sing teh nah gitu jadi eta teh sanes kopi nu gitu mah pemberontakan karena selama setahun setengah teu ngali teu asup rumah makan maka langsung jol laleungit rasa ya makanya dalam hadis Bukhari ciri orang sakit itu 1 dicabut rasa 2 dicabut penciuman itu ciri sakit bukan ciri COVID bukan ciri COVID maka lamun teu aya rasa teu aya penciuman santai we ngisi dia tegang biasa we naon eta teh ciri teu damang eta teh ya kenapa karena Allah sudah kasih aku cabut 3 orang yang sakit 1 penciuman dan rasa itu udah hilang itu Bu itu udah hilang penyakit apapun pasti rasa dan penciuman hilang yang kedua aku cabut aura wajahnya nggak seger kan orang sakit kan nggak seger lihat aja wajahnya nggak ada yang seger karena dia apa ada penyakit di dalam tubuhnya yang ketiga aku cabut dosanya betul kan begitu dia sehat aku kembalikan 2 1 rasa dan penciumnya kembali normal yang kedua aura wajahnya kembali seger fresh dan yang ketiga adalah dosa tidak aku kembalikan pada dirinya karena ini Maha Rahman Rahim Allah udah begitu engke deui lamun rasa tenang nya ulah kadeg-degan langsung dijurungkeun bos bisi corona nah biasa we nya Bu virus mah di dieu tah. Virus mah di dieu. Nu paling bahaya dina pikiran. Virus mah di dieu. Saya bukan melawan. Dari mulai Covid hadir, saya begini kepada Allah, ya Allah, penyakit apapun selalu ada, begitu aja. Tetapi kalau sudah Engkau takdirkan orang yang sehat pun bisa sakit dan orang sakit pun bisa sembuh. Jalani hidup seperti biasa. Narah engke ka mindset ka ditu ka dieu urang tenang, sakit. Da hirup mah kitu atuh Pak. Matak da nu gelo teh di malaskeun. Sareha. Malahan nu gelo teh di calana. Nya, nya di masker di calana di masker kan urang eran ngalina. So, nah, kemarin mah dugikeun ka di Bandung tos pabeut kang masker lagi. Di dieu mah alhamdulillah tos bebas dengan daya hiji acan. Era sim kuring lamun di masker teh. Nya, Bandung mah aya dina beuheung, aya dina gado, aya nu nolong iuna.
Kumaha itu masker. Ditanya ibu-ibu, "Bu, nah dina beuheung naon eta nutupan naon?" Ieu mah standar WHO teu, standar puskesmas teu gitu. Da standar WHO mah 2 lapis maskerna. Ieu mah dina beuheung rek nutupan naon sok geura. Coba, balahan aya bapak-bapak di masker dina tuhur. Pasing di naon di masker dina tuhur. Ah, kumaha abdi we da dirinya lagi memakai masker di mana we. Tah eta berarti mas santren teh mantek teh balago di mana we begitu kan. Padahal di masjid aya kieu tinggal apa? Jangan tidur di sini. Di sini tidak boleh tidak dirinya mah meunang. Ya, kitu ya tuh gampil. Jadi lamun aya DKM ngamekan, oh da di dieu teh meunang teh dia mah meunang. Nah, begitu. Jadi cara memahaminya seperti itu. Kemudian yang kedua apa? Yang membuat inhibadul mana'ah zonnia, berprasangka jelek. Orang kalau sudah berprasangka itu antibodi turun. Maka jagulah curigaan hirup mah antibodina turun. Tah kamari teh loba nu garning teh sarunigan. Aya nu batu grado, ada siapa? Ya, salakina eungap da dicarek ku pamajikanana. Salakina nuju eungap, bapasna ulah eungap ayeuna. Da mah hayang eungap ayeuna atuh sia. Engke cenah geus Covid, teu hayang eungap ayeuna. Engke dewe salakina teh eureun we teh eungap-eungap. Maot we. Ya, jadi orang udah curiga, Bu. Orang curiga ketemu dengan ini. Ini bukan bohong. Saya kemarin Bu makan dengan orang. Dia masuk rumah makan, Pak. Ngaluarkeun tina tasna piring sorangan. Gelas sorangan. Sendok sorangan. Ditaruh, Pak. Hanya anak nyalira bisi kotor senang rumahna usah coba. Kan itu capek bukan orang. Jadi mau piring sorangan ke rumah makan. Sakalian atuh jeung mau sangun. Ya daripada ayeuna riweuh kira kitu sagala dibawa di imah. Ya, akhirnya apa? Rek ngeduk sayur teu jadi cenah bisi kotor. Rek ngeduk ieu bisi kotor. Ini kan capek seperti itu. Urang mah alhamdulillah, Pak. Lamun hirup kitu kabayang musim kuring moal nikmat moal hirup. Urang mah sakapeung dahar dina roda di sisi jalan, tinggal paranti kokosokna ge geus hideung. Lapna tos hideung kan bae eta teh bumbu. Nya nu dagangna teh kieu teh di non teh kukumah biasa we urang nyokot kana kacang supkeun biasa we ningali murang kali lamun jajan tinggal Paknya aya tukang icalan geregan tukang icalan teh ninggeus ladrot teh tapi budak teh ngariung we nu dagangna teh bari ngodok keleh bari ngodok ieu geura kitu tapi budak sarareha tuh tinggal nah sabab eueuh pikiran budak mah ya daripada sagala dicarek di dieu. Nah, jadi intinya di mana? Jangan berprasangka. Ini kita bersama begitu kan? Ya, hilangkan curiga, sehat. Tapi menurut saya curiga ya, alah sia itu. Sia teh jeung batuk jeung ngaji. Atukeun bae. Peperihkeun menu teu batuk teu ngaji atuh. Iya mah dicurigai orang terus. Ini Pak, betul itu. Sampai kata Ibnu Khatib, kalau orang az-zania inhibadul mana'ah. Kalau sudah dia curiga, itu akan menurunkan antibodi. Kemudian yang ketiga apa? Al-wahid, apa? Kesepian. Ya itu kesepian antibodi turun. Sok tinggal. Isolasi mandiri, nyalira, jangan drop langsung. Tapi kalau diisolasi ngariung, moal terus. Kitu we teknikna. Sok ICU gerak sorangan, rek ngobrol jeung saha. Nya. Dokter langka mariosna, kemudian perawat juga tidak intens. Artinya apa? Ngahulang we sorangan. Kabayang ku ibu, lamun teu gaduh iman. Rata-rata Pak, kalau imannya lemah, mentalnya drop itu jarang yang kembali ke rumah itu jasadnya ataupun itu rata-rata kembali nama. Karena apa? Itu luar biasa. Karena Rasul sudah mengajarkan kepada kita, orang sakit jangan ditinggalkan. Jadi lamun nu teu damang teh dikantunkeun kena ditagogan. Nu teu damang malah mun dikantunkeun antibodi dan turun. Tagogan kitu Pak. Lalawon ibu. Sok gerak ibojo kamari kopi. Jo langsung marisa. Salaki misa, pamaji budak misa. Sangu digantungkeun dina pager. Pansina bisa bade hoyong tuang tos ngagantung dina keresek. Pamajikan teh melon dina kaca ceuk salaki teh. Goodbye my love. Nah, ngaleos eta teh begitu maghrib jeung ngahulang eta teh. Ustaz siga abdi simkuring mayunan sakitu. Mayunan pasena, Pak. Nah, harulah di sarumpingan kumaha. Ustaz sugan teh moal kieu. Dan rata-rata itu
Maaf kembali atau kemarin bukan saja emang kas ataupun coronanya yang menggila, tetapi kemarin itu sebetulnya pikiran orang kesepiannya luar biasa. Keung tetan anu riweuh mah lamun geus keung aduh hese ubarna. Nyut nyete kaditu eta teh luar biasa. Sok ayeuna make kapayun teu damang sarna. Dagoan gigir naon karunya. Nabi mah hebat, pabasyarahu bin nafas, orang sakit gembirakan hatinya. Dan itu perlu orang di atau di pinggirnya. Kalau ditinggal begitu. Saya menangani anak mualimin kemarin, dia depresi. Karena apa? Karena begitu diisolasi, disimpan di rumah kosong sendiri, dia jeritan dalam jangka 2 hari. Gimana Ustaz ini katanya? Oh iya mah budak asa ngara. Begitu ngobrol dengan saya, si anak bilang apa? Saya merasa dikucilkan, saya merasa diusir. Saya harus simkurin, Pak, sauri itu ngariung di damang. Ya. Itu Pak gejala. Mata kula nyorangan hirup mah kudu berjamnya. Ngariung ngarah ka surga ge bareng. Nya. Sok teh tinggalnya lamun ka astana sorangan lalawuran da beda jauh muring ka puluh-puluh. Tapi lamun ngabring mah moal aya kawan di mana anu noel ge aya batu. Tapi lamun sorangan ka astana anu noel kan riweuh saeuy. Do langsung pikiranna ya gua joring sebenarnya. Tapi kan kenapa? Karena sholat berjamaah juga kan begitu. 27 derajat kalau orang berjamaah. Kalau orang dia sendiri itu sholatnya munfarid adalah 1 derajat. Itu sudah ada gambaran. Antibodi akan naik apabila kita sering kali dia itu bersama. Jangan kesepian. Dan yang keempat kata Ibnu Khatib yang menurunkan antibodi apa? Stres. Stres teh bingung Pak. Jadi lamun aya ibu balanya, misalnya bararing, poe ieu masak naon eta teh stres. Antibodi turun eta teh Pak. Nya. Terojot di ibu-ibu nu kadua nya abdi ge masak naon ayeuna meni bararing duaan tan stres. Terojot nu katilu sugan teh nu ieu mah sehat. Pek teh sarua ibu ge abdi ge bingung cenah kamari hulu hayam. Ayeuna hulu hayam deui pun lanceuk meni karasa teh bingung terus di luar. Ternyata nu boga warungna ge sarua bingung. Balanya di pasar. Berarti ibu-ibu, bapak-bapak, sebetulnya Bu yang membuat bingung apa? Nah, ibu-ibu lamun balanya sok buat bingung. Naon Pak? Masalahna duitna sakitu-kitu. Tapi lamun cek salakina tah 5 juta sapoe bingung moal cararaan warung diatur nya ningali mau caang ningali supermarket caang warung caraan 20.000 kudu mah sagala jawab parawe we Pak. Nah gitu jadi nu bingung nama eta Bu. Nah jadi ibu-ibu saya mukadimah saja ini ya bukan mukadimah emang satengahna we materinya. Tong disebut mukadimah karena itu juga kita akan bangun sendiri insyaallah. Kalau ini 5 ada enggak mungkin Ibnu Khatib susun kitab itu Pak kalau beliau tidak tahu ilmu atau ilmu virus. Malah dia menyatakan ada 5 tempat atau 4 tempat virus paling banyak bersarang dalam tubuh kita. Beliau paparkan 1 di sini, 2 di sini, 3 di sini. Makanya kata beliau jaga 5 apa 4 itu supaya virus itu terjaga dari kita. Yang paling banyak virus di mana? Di sini. Iya, di ujung hidung. Namanya khaysum. Makanya inna syaiton yabitu ala khaysumihi. Nah, di sini. Makanya disewebkan di cawak irung. Di situ. Tidinya. Makanya jami ibu lamun sok ngangse tumila eta teh sok antivirus. Mun lamun aya tumila di dinas diangse eta teh swab. Jadi dia hilang itu. Kenapa? Karena langsung ke sini. Set. Kan hari tumila ngabauna ka dia langsung hilang. Begitu. Tapi ayeuna masalahna tumilana terus aya. Tos langka. Da tumila mah hirupna di nu kasur anu deplek. Jadi sia kasurna deplek jeung kasurna teh geus eta jeung eta teh ngeunaheun we kasurna teh. Tah teh si tumila teh sok hariru. Begitu kasurna digentos ku spring bed moal aya. Tah ieu nu hesena mah. Jadi kumaha memasyarakatkan tumila dan mentumilakan masyarakat. Ya. Iya, Ibu, pokoknya sama Bapak Ibu, sebetulnya kalau saya melihat ya secara fenomena alam, sebetulnya hidup orang tua dulu itu sebetulnya lebih ini. Kenapa orang tua dulu panjang-panjang usianya? Karena hidupnya natural. Dia hidup dengan cara apa? Dengan cara alami gitu kan. Alami kan orang tua itu kan.
So pikiran tuang dihidannya. Memeh di pasar teh kan si sangu teh di tapi, terus di tapi di kumaha. Nah, diisikan, terus diisikan teh terus dikarihan, terus dikarihan teh terus disimpan di naboboko. Itu menurunkan kadar gula di beras. Di nasi itu kadar gulanya rendah. Kenapa? Karena melalui beberapa proses. Begitu langsung di magic jar, gulanya tetap tinggi. Nggak apa-apa, kan emang modern. Kita juga dituntut. Lamun nyangu urang kudu kitu heula lila. Sedangkan dia kakarabakanana gancang. Ngadaguan di hihidan heula, atuh eta teh. Kenapa? Karena emang seperti itu. Orang tua dulu pinter. Makanya dilihatku, anak yang sering dikasih atau cai tajen itu biasanya jarang dia itu gangguan. Kenapa? Karena cai tajen itu adalah antibodi. Antibodi itu. Tapi lainnya mah teu aya cai tajen lagi atuh. Kan teu diisikan teh nya jadi teu aya. Akhirnya apa? Diganti dengan apa? Dengan faktor yang lain. Sebetulnya begitu. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, kita berharap ya Indonesia normal lah. Di akhir tahun ini normal lah. Saya udah capek jujur. Pengajian di mana Pak dilirenkeun. Di Bandung mah perena total. Di dia mah masih kene aya. Jadi Bandung udah liburnya total itu. Ada yang sampai di off sama sekali. Bapak Ibu kalau ingin tahu ada satu masjid di sana begini. Nu batuk tong asup ka masjid. Tos ditulisan. Aya aki-aki kadinya batuk paling deui. Jadi batuk nanti lain ku sabab penyakit maca eta jauh batuk balik. Nah, seperti itu. Maka kemarin data di Departemen Agama terjadi peningkatan ibu hamil di istri-istri mubalik. Itu jadi ada peningkatan itu tajam. Kenapa? Karena suaminya ngaji di lockdown, akhirnya bojona di download. Nah, alhamdulillah, aya we pokoknya masih sisi positif namanya. Nah, Ibu, Bapak, kenapa orang rugi tidak beruntung? Itu kan kuncinya di sini. Karena rugi dan untung bukan diukur dengan ada dan tidak ada. Rugi dan untung itu diukur dengan apakah dirinya itu lebih tenang atau tidak. Mohon maaf ini, orang yang sekolahnya tinggi belum tentu beruntung. Malahan anu teu sakola bisa saja lebih beruntung hidupnya. Begitu aja. Ya, maka anu beunghar ge tiasa untung tiasa rugi. Ada orang kaya rugi, ada orang kaya ataupun untung, tergantung bagaimana mengelolanya, Pak. Keur mah miskin rugi kan riweuh. Nya, mending urang mah beunghar we tapi untung. Tah ieu kumaha ngarah urang teh untungna double. Punten payeun di situ ge rada beda. Bisi rada beda tapi mudah-mudahan teu. Asna nu penting mah engke di akhirat betul. Itu walal akhiratu khairul laka minal ula. Tapi awas, di dunya ge kudu diperhatikeun. Di dunya ge kudu diperhatikeun, Pak. Bongana urang ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah. Keur naon atuh? Bukan tidak penting di akhirat, betul di akhirat lebih penting. Tetapi hidup di dunia pun harus dikelola dengan baik. Maka Allah mintakeun Nabi Adam begitu disimpan di surga disuruh apa? Coba Allah begitu menciptakan Adam di surga disuruh apa? Belum disuruh ibadah. Wa qula minha ragadan haitsu syi'tuma. Kata Allah nikmati hidup silakan di surga. Sok cing bahagia heula. Engke geus bahagia ibadah mah bakal katingali enggak kapangi. Aslina sok coba geura Bapak. Orang mau sedekah gimana? Dunia juga enggak ada. Darudet atuh di dieu Pak, salat ge ari loba masalah mah nya. Ngadoa ge da moal husu atuh. Tapi lamun urang tos bareres masalah dan ngadoa ge husu atuh Pak. Di dieu teh ngadoa ge meni antep teh. Ya Rabbana ningeunah, tapi lamun ngadoana lamun urang keur loba masalah Bu, rudet di dunia dan ngadoana ya Allah. Nah sakieu-kieu teh hirup teh mah nya yang ngadoa apa kerok kitu atuh. Kan tidak mungkin orang seperti itu. Makanya ada kunci keberuntungan manusia itu ada di 5 poin. Pertama, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Awas. Naon mutmainnah teh? Dah? Mutmainnah teh kumaha? Aya tumaninah, aya mutmainnah. Lamun salat tumaninah. Nya, tapi lamun salat tumaninah cantang tu hatena mah mutmainnah. Ya.
Sok sekali deh Ibu sholatnya tumanina teh ikuti rangkaian yang diajarkan oleh Nabi sampai duduknya sesuai, kemudian berdirinya sesuai. Tapi apakah orang ini hatinya mutmainah atau tidak? Belum tentu. Kenapa? Karena mutmainah itu adalah teorinya kata Imam Al-Ghazali, walaupun dia punya penyakit tetapi dia tidak merasakan sakit. Itu namanya mutmainah. Walaupun dia itu punya penyakit tapi tidak merasakan sakit, itu mutmainah. Jami anu teu mutmainah mah eueuh penyakit tapi sagala karasa gitu. Ieu teh asa karasa we naon. Nya ieu karasa ceuli ngahiung, silah jangar wae, tongong nyeri wae, punak asa cararangkeul, tuur asa leto, asa nyeri. Oh, berarti teu mutmainah. Da orang mutmainah mah nya ge boga penyakit tapi dia lebih tenang, tidak merasakan ada penyakit itu, tidak merasakan sakit. Aya ibu-ibu dah di puskesmas ditaros, "Ma, atos di parios kunaon? Duka geus na saur dokter ya teh mah bahasa Inggris." Panyawatna naon? Duka da bahasa Inggris na sosis gitu. Naon? Ma aya penyakit sosis, padahal meureun Bu osteoporosis. Nang kusabab hese ucapkeunna jadi we sosis. Tinggal jalmi ayeuna ku panyakit wae nyebutkeunana wae hese, teh ubarna teh pi heseun. Lamun ngaran penyakit hese, pi heseun ubarna teh. Wayahna kudu make spesialis eta teh Pak. Cobi geura ku ambeien, hese nyebutkeunana keur nini-nini. Nya ambeien. Padahal geus we gampil, punten nya ye. Lamun ngaranna ambeien, ubarna kudu dioperasi. Tapi baheula mah eta teh nontot boor beres. Nya, da enteng nyaritana atuh nyerbutkeunana ge kunaon NB teu. Ya, udah anggeul panyawana ambeien. Uruh kasub diri weuh nya. Model budak ayeuna, sakampung ngaran budak ayeuna lieur Pak. Inungna we teu apal. Ibu saha ngaran ulah kali teh duka atuh cenah lieur ibu kitu. Nah atuh lieur-lieur. Teu ngaran budak teh Ezekiel and Duasel ngaran budak. Nya. Ingat kan dikeritanya teh ada well lah pokona mah. Ada ngaranna atuh Ezekiel and Duasel. Baheula mah ngaran tingali budak ararenteng, matak masalahna ge ararenteng. Aslina Bu, tingali ngaran beuki beulit, masalah beuki pabeulit. Kapungkur ngamina naon? II, UU, EE. Gararampil hirupna teh. Rizkina ge gararampil 3 huruf, Aam, Iim, Uum, Iis, Ucu. Gampil sok singgahnya. Ya, matak anu asa hese teuing. Kenapa? Tapi begitu ayeuna ngaran, wah, raja ngaran Robert. Keren, ari di bumi jeung saha? Jeung bapak we. Saha bapak? Koko. Atuh duaan di bumi nya. Api we? Bapak Koko, abdi Robert. Kumaha we? Koko Robert. Jadi rumit abang penyakit. Ingat, gula jadi diabetes. Nya, gula jadi diabetes. Padahal teh gula, diabetes nage dimen ataupun apa, jugikeun ka disebutkeun Bu, diabetes tipe 1, tipe 2, ya. Itu padahal gula eta teh. Jadi jalmi rek mutmainah kumaha Bu? Kenapa menafsirkan kalimat saja sulit orang? Kenapa? Kata Ustaz Abdurrahman beliau mengatakan, kalau ingin hati mutmainah, Anda jangan persulit yang mudah. Itu bisa mutmainah, Pak. Jangan dipersulit yang mudah. Rasul sudah mengajarkan yasiru wala tu'asiru, begitu. Ya juga dengarannya hesek gitu. Diabetes. Padahal gula, ngecek gula kumaha kapungkur. Kahampangan dina tanu, lamun digemrong sireum gaduh gula tos sakitu. Sireum ayeuna mah da beda. Urang geus kieu dina tanu. Sireum ayeuna ngalaleos jeung sireum dahar jengkol. Balik deui. Itu dah ayeuna meureun aya laboratorium, banyak aya klinik. Jadi banyak kudu ngecek itu, Pak. Akhirnya apa? Seperti itu. Koneng, liver, hepatitis A, hepatitis B. Koneng eta teh. Enteng penyakit koneng baheula budak tuh obatna ge. Nya, budak lamun koneng dipoyankeun 3 dinten. Buka bajuna, murang kali langsung robah. Kenapa? Karena itu adalah apa? Kuning. Tapi sekarang terkadang dilarang Pak oleh orang kesehatan. Budak ayeuna mah tong dipoyankeun komo dibuka bajuna, bisi budak teh senaya gangguan, padahal kapungkur mah teu naon. Da ayeuna mah dicare. Naon margina? Margi tos aya alat. Alatnya apa?
yaitu inkubator. Dan anak kalau kuning itu namanya adalah hyperbilirubin. Keren ngaranna. Geus semua bisa dipoean gendin eta ngaranna ge geus keren. Ya. Nah, seperti kenapa Bu? Bikin mutmainnah. Artinya apa? Yassiru wala tu'assir. Makanya surga itu bagi orang yang muda. Surga ada enteng kan? Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Saya tanya, Bu, pi surgaeun babari hese? Pi surgaeun babari hese? Lah, secara syariat siga nu hese, tapi paling babari pi surgaeun. Sok bade ngaji, mayar tuh. Lamun ngaji bayar, Pak. Geus moal aya geus moal ada hari ini, cacakan gratis wae. Eta we ningali kenceleng wae gegebegan. Geus aya jeung kenceng ngaliwat dinya urang teh. Jeung urang teh di moal mere dikersakeun kenceleng teh ngabulang hareupeun urang. Coba gratis kenceleng gak apaleun, nu rek mere jeung nu moal mah. Da urang ge karasa mun aya kenceleng ngaliwat da moal mere da deg-degan, Pak. So punya karaosnya, tak eta hebatna teh. Sebetulnya beramal ataupun untuk di surga teh da gampil. Ngan duka naon nu hesena atuh ieu teh. Kita rek ngaji teh naon atuh nu hesena, rek sedekah teh naon anu hesena. Da pi surgaeun mah atuh gampil sebetulna. Ya. Makanya Nabi sering menyampaikan seperti ini. Sebetulnya yang mudah atau yang susah itu sebetulnya bukan apa? Bukan surganya. Tapi yang mudah atau yang susah itu adalah apa? Anda melangkahkan untuk membuka pintu surga itu. Lahannya, Bu, puntennya sawar Nabi. Barang siapa jadi kata Rasulullah, majlisul ilmi yukafiru sab'ina majlisan minal lahwi. Satu majelis ilmu itu akan menutupi 70 riungan kalau di sana tidak ada ilmu. Itu udah surga itu. Sampai dia yukafiru hatta yakhruja, diampuni dosanya sampai pulang dari majelis itu. Tapi dari berat itu, berat itu. Nu berat tenang. Ini kemampuan untuk melangkahkan itu yang berat. Padahal hati kalau sudah mutmainnah apapun menjadi mudah. Kesimpulannya gini, orang mutmainnah kebaikan itu jadi mudah begitu aja. Lamun hesek kene berarti can mutmainnah. Ya, paham Bu ya? Nah itu bagus. Ya, lebih baik paham di sini daripada paham nanti geus di imah. Dia teh ustaz teh kenal. Naon geus di imah geus beda deui cara ngadengin. Saya kemarin mau pengajian mau dibatalin ku sabaya Persib Pak. Pak Ustaz, puntennya sudah di cancel naon aya Persib jeung Arema coba. Saya simpulin, oh nggak bisa, saya udah gak agendakan, nggak masalah. Saayana we sadatangna. Sok lakeun bae Pak kuat-kuat. Akhirnya saya datang. Ternyata Bu, di luar dugaan ibu tumplak pengajian. Naon sababna? Da ibu-ibu tersebut memang. Ya, yang papangih jeung bisa lucu pokoknya maksudnya. Dan akhirnya apa? Itu penuh. Bapak-bapak ka mana? Geus kapangi. Tungtungna cing tarorojo. Geus rek beres. Asna da eleh. Lain kan dia. Ya, jadi we rugi 2 kali. Padahal biasa aja. Kalau orang sudah mutmainnah, enggak ada, Pak. Godaan apapun dia akan ringan. Begitu. Itulah ciri mutmainnah. Begitu Bapak Ibu. Sok, puntennya ya. Kalau Ustaz Usman guru saya ngomong begini. Orang sudah mutmainnah itu seperti cair di kana gelas tinggal minum. Dia kudu dipikiran, geus di kana gelas hari ieu cair. Apa nu dipikiran? Geus sidik cairna teh bersih. Hari ieu cair sabaraha pH. Ieu bisi pH-na kira lieur. Bu atuh terus nutur-nutur pH-na kumaha kadarnya. Manehna teh mamawa alat. Rek diinum teh dikieu. Akhir alasna ieu mah pH-na rendah, moal diinum neangan di kan capek. Artinya dia tidak mutmain. Saya tanya Pak, istri bosan nggak bertemu dengan istri kita? Pak. Jadi menite pede nyebutkan. Ibu bosan nggak dengan suami Ibu? Saya nanya itu bukan untuk menguji, bukan. Kan saroge eta kenehnya. Kamari eta kan? Ayeuna eta. Enjing eta keneh. Kira-kira bosan teh? Pak, bojo anu ayeuna eta? Anu kamari? Enjing eta keneh. Bosan teh? Tuh. Kenapa tidak bosan? Butuh. Bukan cinta, butuh. Pak, lain da cinta mah geus leungit atuh.
So, Bapak rumah tangga 10 tahun, jago musim kuring lamun diuji. Saya punya pengecekan khusus untuk mengukur kadar cinta Anda. Kalau 10 tahun ke sana udah tidak ada itu. Tapi yang ada apa? Butuh. Kalau masih butuh, itu walaupun sudah tidak ada cinta, tetap bakal dikejar. Itu aja. Komo terus 22 tahun, 23 tahun rumah tangga, enggak setong mikir cinta. Gamar lope gitu tadina mah memeh kawin mah ngolope teh murudul 15 gamar lope ayeuna mah peurepe murudul dina WA teh. Sabab nonton geus beda deui atuh Pak. Makanya apa? Yang paling pokok adalah butuh. Salat lohor kamari opat, ayeuna opat, isuk opat. Bosen teu? Henteu. Naon sababna? Da butuh urang ku ibadah eta. Istri juga sama. Kalau Anda sudah tidak cinta, minimal butuh pada istri Anda. Kalau Anda sudah tidak cinta kepada suami, minimal apa? Butuh pada istri atau suami kita. Kenapa? Ngarang mutmainah kana hate. Sababna kitu-kitu keneh. Hoyong awet bojo Pak. Ganti ku plastik. Soh gerak moal tingali gini kembang tina plastik. Moal roba kitu we tingali elapan nya. Tapi masalahnya apa? Muncul enggak? Enggak akan muncul. Tapi bagi kita mutmainah kan di surga. Nya, sok di surga mau aya timuruan. Teh kumaha wae ge. Eta mah kumaha urang. Tapi ustad kan kudu di dieu heula. Nya di dieu kumaha cing mutmainah. Nu penting butuh. Pengajian butuhnya. Tinggal di pangandaran ge diberi ka dieu. Da butuh. Asli. Kenapa? Dari ditu ge aya pengajian. Nya, di masjid itu aya, di mana-mana ka dieu ayeuna sumping. Sok si Bapak, sabaraha dikorbankeun ku urang. Bukan itu masalahnya. Karena kalau sudah apa? Kalau Bapak Ibu sudah mutmainah, kalau sudah butuh, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah akan meridhoi kita. Makanya begitu ada apa-apa di perjalanan, ketika kita dipanggil Allah, kenapa disebut sahih? Karena butuh. Itu yang pertama. Kalau ingin beruntung, mutmainah. Yang kedua adalah apa? Qanaah. Qanaah itu apa Ustaz? Tidak sering membandingkan dengan orang lain. Itu bahasa simpel, bahasa Imam Asy-Syaukani. Anda membandingkan dengan orang lain, maka hidup Anda tidak akan qanaah. Ya. Jadi begitu aja. Tong dibanding-banding. Pani resep tinggal cenah. Moal ni resep pemajikan batur mah heran, tanya heula. Naon bisi bedakna beda harga. Taros teh ka ditu. Bu Haji, ni heran bedakna ngangin sabaraha? 13 juta. Pantesan. Nu urang 3.000 nyepuh. So krek-krek sarua kumaha? Lalawora nu 13 juta mah kumaha Pak? Moal leungit 2 minggu ge nu 3.000 aya angin ge ngalepar. Ya, di sini nih resep nih amucu ya tasna lipstik. Nya puguh taros heula sabaraha atuh lipstikna? Ditaros teh 8 juta satengah. Wah, kaudan. Bojo di bumi anu 4.000 anu asal beuleum teh dahar bala-bala pinah. Dahar bala-bala pinah lahar gehu pinah geura teh kaot minum ngabara bae ka dieu nya itu nu sabaraha lipstikna nya ada nu 4.000 atuh rek dibandingkeun jeung itu moal kaon tah saya ngomong begini dengan selebritis. Begitu saya ngobrol dengan saya ngisi dengan selebritis sebagai neng eta nih resep cing teh ieu mun da Pak Ustad ini harganya 13 juta. Oh. Ari eta lipstik resep nih eta beureum lagi kacinaran yang cacek gitu. Oh 8 juta setengah. Pangian beda cing teh. Hoyong kawas eta pun bojo teh nya sesak kitu. Maka udah khutbah. Maka udah khutbah cuma 100.000 nya ngahulang atuh. Beak atuh ku baleutan ku wedak nya matakah geus nu aya nya tara teh dalil kusab teu mampu nya kitu we lah mangga beberahmana we Pak ngarah qanaah gitu we lah nya nah begitu sina nu inna akramakum indallahi atqakum da Allah nu penting takwa nya kan we ngababerat nya sabab urang teu bisa kawas itu gitu nya kan we bae antep naon sababna dan itu macan tanggu salat. Ya, kira-kira lamun dibedak 13 juta salatan kumaha? Wuduna ge bakal langka tuh Pak. Sabab dalam barat 13 juta. Tapi lamun 3.000, apa 1.000 tuh? Nah, sababna ngalah babari beak. Ya, jadi Ibu santai, qanaah begitu. Ini ada cerita bagus berbicara tentang orang itu kalau tidak qanaah sering kecewa dalam hidup.
Akhirnya dia tidak berumur. Istrinya pesan kepada suaminya, Pak, pulang nanti bawa mangga ya. Oh iya, mudah-mudahan ingat. Akhirnya nyenak buah. Sama senata buah teh senang meuli di jalan. Nyas, begitu dia pesek istrinya marah. Nasna barang beri teh teu becus. Nanya ya buah hasil. Suaminya bilang gini, untung suaminya pintar gitu. Dia pernah mensantet. Lalu suaminya nanya, Mama ieu teh ama ka saha? Ieu teh ama ka tukang buah. Ama ka bapa nu meuli buah, ama anu kanu melak buah. Sok ieu ngamak ka saha ieu? Cing jelas heula. Rek kamang ka tukang buah. Buah ting tukang buah ge meulina ge. Atuh cing atuh da teu apaleun ieu teh haseul. Da tukang buah ge meulina teh 2 kintal eta teh di pasar induk teh. Anu diasaana mah amis, hiji. Kan sesana loba atuh. Da moal aya nu dagang hayang ngajual nu haseul ngan teu apaleun ieu teh haseul. Nya atuh teu ngamak ka tukang buah. Sok ayeuna ngamak ka saha atuh? Ka bapa anu meuli. Di mana atuh da bapa ge hayang nu amis ngan teu apa da tadi mah diasaan di ditu amis ieu teh. Ada dikersakeun anu diasaan teh amis sipanya. Ari nu dibeli gerana jadi haseum ieu teh. Ayeuna ngamak ka bapa ieu teh. Itu atuh rek kitu. Berarti kanu melak buah. Sok karek nyusul nu melak buahna saha ieu? Ayeuna kumaha Bu? Ayeuna atuh mama teh ama ka saha? Teuing sok ama ka saha. Cing jelas ieu teh nyarekan haseum we sok. Da itu lain kahayang urang. Kalau begitu, kalau tukang buah Anda tidak marah kepada dia, kepada bapak tidak, kepada yang membak ataupun kepada yang menanam tidak, berarti tinggal satu yang kau marahi siapa? Allah yang menciptakan semua itu. Mulai dia berpikir, oh gitu Pak. Mata ibu lamun bapak wih di mana wae mawa buah entong dikritik dalin kahayang urang atuh. Nah cenah meuli buah meuli jeruk teh melihara raseumkeun bae atuh da urang linu melak. Tinggal berpikir positif saja kita. Gabruk tah salakina ku bojona teh. Ampun apanya cenah mama unggal meuli bapak diamak wae. Nah sok ayeuna tah jadi pelajaran bapak gitu sangat susah lucu ngaji jadi apa tadi nama bapak gitu ngerti naon berarti ngamak tadi nanti bapak gitu sarua rek ngamak ke tukang dagang seneng dagang teh rugi tapi ayeuna mah ngerti gabung teh engke mah gawe Pak mah bapak rek mawa buah teh kumaha wae ge kumaha bakal ditarima konan kinten ku aya solusi teh lamun salaki mawa nu haseum dikumahakeun lah cari solusi lain ngamekan tos balas cenah bae hasil isu urang ngarujak bareng pan beres hese neangan buah nu hasil teh keur ngarujaknya keun Pak Edi urang ngarujak bareng sok deal di jeung salaki isu urang ngarujaknya siap ngarujak we Bu tinggal beres ngarujak teh nyeri beuteung yo diamekan ya ampun jadi nyeri beuteung kan udah saha nu apal atuh teu beres we hirup Pak. Berarti ada ketidakkonaan. Bu, punten. Lamun ibu ngarendos ngarujak, terus anu milu ngarujak aya 5an, terus anu nyeri beuteung sorangan, anu opat teu, ieu nu salah saha? Ieu nu salah saha? Tong nyalakeun rujak. Ceuk rujak teh naon ka abis. Eta anu nyeri beuteung kunaon atuh? Ya, kenapa? Kalau semuanya karena salah rujak, kuduna nu nyeri beuteung kabehanana. Yang bermasalah adalah lambung orang yang itu. Berarti dia sedang tidak siap menerima rujak ieu. Geuning nu opat teh naon? Ngadon haben we, malahan mah sesana ge disamuan, direnos deui. Jadi beuki rawok geura. Ieu teh janten anu masalah teh saha atuh ieu teh. Nah ini Bu, ini kadang tidak seperti itu, kadang tidak berpikir ke sana ya. Di mana aya nu hajat terus aya nu karacunan. Anu tuang di dinya teh aya 1000, nu karacunan 100. Ini bukan salah makanan, tapi orang itu sedang tidak siap memberikan atau dimakan yang itu. Buktinya sesana teh naon? Ya. Makanya Rasul hebat kan? La tasubbu ta'am. Jangan kau celah makanan apapun seandainya engkau tidak qanaah menerimanya. Yang terakhir, yang ketiga, rahmah. Kalau ingin beruntung, hiduplah penuh kasih sayang.
Rahmat itu menyayangi. Ya. Kata Rasulullah, lihat, ada seorang induk binatang yang dia akan menginjak anaknya, kemudian dicengkatkan sampai ada sukuna, nepikeun ka terjadi. Kenapa? Karena itu ada rahmat Allah. Maka dia jadi beruntung. Maka anaknya tidak terinjak oleh dirinya. Rahmat itu adalah pikiran dan hatinya sejalan menurut keinginan Allah. Itu namanya rahmat. Ya, sajalan tuh pikiran jeung hati urang sajalan jeung kahoyong Allah. Eta rahmat. Ya. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, saya sering kali begini, lamun nyeri tuur teu kudu protes. Beruntung ibu, sok syukuran ke Allah, berarti aya tuuran kene. Dagang bilang, saya ada yang telepon dari Palu lagi siaran. Assalamualaikum Pak Ustaz, bagaimana menghadapi suami yang keras kepala? Pusing kuring dijawab, bersyukur ibu kepada Allah. Kenapa? Kok saya harus bersyukur? Berarti salaki aya sirahan kene. Kan namun keras kepala kumaha sirahna we leungitkeun teh. Ya, tapi kata cara berpikirnya jadi apa? Jadi semacam kita tidak panjang. Akhirnya apa? Budak. Rahmat Allah itu diturunkan kepada orang yang dia sering mencari ilmu Allah. Makanya surga tidak masuk kecuali yang dapat rahmat Allah, bukan dengan amal tapi dengan rahmat. Apa? Pikiran dan hati kita sejalan dengan keinginan Allah. Jadi masakan yang enak kalau dimakan oleh hati yang rudet moal raos moal. Dah hatena teu rudet, dahar nu mahal ge angel we teu ngeunah. Tapi dahareuna mah biasa, tapi dituang ku hati pikiran jeung sajalan jeung Allah nikmat luar biasa. Nyarimet we. Ya Allah, ditinggali teh. Camuil. Padahal tuangeunana mah biasa, cermek. Ngadaharan cermek dicocokeun kana uyang, nepikeun ka camuilan, ran cermek. Nya, nu hasil teh segede kitu. Dikituan we tapi camuil. Da teu nanaon, kenapa sejarah? Karena dia memakan dengan kasih sayang. Dengan kasih sayang. Saya pernah ngisi di Semarang dengan seorang profesor ahli gizi. Ya, ahli gizi. Begitu beres ngisi seminar, profesor itu makan dengan saya. PT makannya plus beras. Prof, apa tadi nerangkeun pas hati mah sempurna nih. Ari ieu segala dihuakeun. Pak Ustaz, sebetulnya makanan apapun kalau dimakan dengan hati yang bahagia, itu sebetulnya tidak apa-apa. Tak kunci, kerek kampani. Jadi kuncinya di mana? Di makanlah dengan hati bahagia. Ya. Katanya nyarosnya profesor ahli gizi. Jadi dia makan jengkol bahagia. Mata gini aya penelitian Dokter Triana, lamun nu ngarokok tara meuli tapi sok milu ngarokok sok leuwih panjang umur. Sabab naon? Manehna bahagia. Budak teu bahagia kumaha? Dak teu meuli rokok manehna ngarokok. Justru anu pararok teh nu meuli. Dah gitu, oh nya bener ada kaharti ya nya. Rek teh bahagia kumaha? Jo ngagoler rokok dina jo plenyun we maneh. Ngeunah we ngali meuli teu geura ari ngarokok leuwih loba. Tuh eta, sapertos ibu bade botrang, sok geura nu leuwih panjang umur nu mana? Ibu urang botrang ayo abdi nyanak abdi nyanak tahu, abdi nyanak endog, abdi nyanak sambal, abdi nyanak sagu. Geus marawa kabeh. Ibu-ibu nu ya pinter. Wios abdi mah tuangan we. Tah nu ieu nu bakal panjang umur. Naon sababna? Teu udunan tapi milu dahar. Nah, jadi manfaatkan momen Pak. Begitu. Paham ya? Ikuti sejalan dengan kehendak Allah, maka rahmat itu akan turun. Kemudian yang selanjutnya, tataddo, jangan marah hidup supaya beruntung. Lain ulah amal, ngan ulah gede amal. Namak masa kali-kali dengan nama. Di mana aya muka urang ngaganggu karena agama jeung kahormatan. Tapi jangan marah yang tidak perlu marah. Ada bisa teu amak ieu Pak. Sakit tuh, tong na. Biarkan supaya untung urang. Begitu geus ngamuk teh jo langsung kaduhung. Karunya budak diamekan dirinya teh jual karasa teh. Padahal mun tadi teh diamekan si ade teh moal kieu. Nah atuh. Nah, Anda rugi. Kenapa? Kontrol dulu kita.
Ya, makanya ada yang minta nasihat kepada Nabi. Ya Rasulullah, nasihati saya. La tabdo. Tidak marah. Karena orang yang pemarah itu tidak akan beruntung hidup. Makanya nanti di surga ada satu pintu namanya wal qadinal ghaidha. Ada satu pintu disebut babul ghaidha, yaitu satu pintu bagi orang yang dapat menahan marah. Emang dia akan beruntung. Dan terakhir wala khaufun. Hidup jangan serba takut supaya beruntung. Oke, kita loba kasihan geus diatur ku Allah da urang bari rezeki. Nu loba milik cantang teu loba rezeki, malahan anu teu boga milik rezekina leuwih loba. Naon sababna? Keur eta tos diatur ku Allah. Ngan urang sok capek mikiran milik batur sakitu. Tah eta nu mawa capek. Nya. Kartos Pak. Cing. Boga mobil mah milik, naik mobil mah rezeki. Sakitu we hirup. Nu gaduh mobil milikna loba, tapi rezekina saha? Buatin usaha dipakeun. Nya. Malah aya ibu-ibu eta pengajian ayeuna agya apaan sak gonta-ganti we senia ngagreb. Ngaku we ngagreb. Gonta-ganti padahal teu boga mobil. Naon sababna? Dari rezekina aya. Ustaz Sodikin mah nyebutkeun nanti. Lamun anjeun mikiran milik batur sape. Padahal buating rezeki anjeun leuwih badag tibatan itu sakitu. Tibatan itu. Saya ada klien Pak dari Semarang, dia tidak bisa makan, dia punya penyakit, dia punya diabetes 700. Makannya itu 2 sendok satu hari pakai kecap. Itu pun harus disuntik insulin. Ini tubuhnya udah habis disuntik insulin. 2 sendok sangu lagi sangu beureum. Bade tuang suntik, tuang 2 sendok, nge kecap. Restoranna 13 restoran seafood. Minta sama saya doain apa? Pak Ustadz doain saya kembali. Enggak apa-apa, saya enggak punya restoran juga. Yang penting saya ingin makan seperti yang biasa. Moal bisa Pak Haji. Wayahna cing tarimakeun urang. So, alhamdulillah. Nah, eta Pak hidupnya. Mata kurang ulah loba kasieun teh cantang tuh itu lebih nikmat. Akhirnya apa? Alhamdulillah urang teu boga restoran. Unga restoran kaliwat. Restoran liwat tadi 13 restoran. Tungtung apa? Jet asup ka imah hagodog mie. Iya, jadi yang penting kan urang menikmati naon deui atuh Pak nya. Kali-kali asup restoran rumah makan gitu. Itu mah cantan tuh. Tah asli Bu. 3 minggu yang lalu belum lama saya disuruh menjenguk orang ataupun bapak-bapak orang Padang. Dia punya 3 toko baju besar di Bandung. Pak Ustadz panglongokeun pun lanceuk naon? Duka panyawat naon? Dilongok naon Pak? Panyawatna hareudan. Iya teh di bumi teh dibubuligir we. Bari di kolor, bari toko baju 3. Suruh simkuin teh, Pak Haji naon? Enggak tahu Pak Ustadz, ini saya kalau pakai baju itu gerah aja katanya. Ngoprot kesan di kolor we. Ya Allah ya. Baju di eta toko baju 3. Hari di bumi dia di kolor. Kusimulin di paratos ya Allah, alhamdulillah. Ya, hoyong Pak gitu Pak. Toko baju 3 hoyong. Tapi penyakitna hareudan huyung. Jadi diacung teh kitu we na. Jauh gerah Pak. Mata lamun piknik keluargana tarang ngiri. Sok we asal aya tempat wisata teu di baju kitu berapa? Aya kitu nya ku Allah. Begitu dicek di Parios ternyata dia ada gangguan di usus. Jadi saat kapanas kaluhur Pak. Jadi ngangi acuk teh ngoprot teh. Tuang teh dibuligir, saur baju teh. Malu atuh makan itu sama Pak Ustaz katanya dibuligir. Ceuk simulkeun bae. Da emang nikmat lagi. Tah ieu bos baju teh. Ya, bos baju jeung calana. Mainnya di imah di kolor hungkul. Tapi mun bade salat ngangi acuk baju ati ipis. Kaos ipis. Eta ge teu lami. Tos salat buka deui. Dan dia tidak kuat kalau sholat di masjid. Kenapa? Karena tidak mau gerah. Jadi panasnya ya Ustaz. Tah bapak, tah mangkat ibu bade kumaha? Tong sieun lah hirup nya datos diatur. Ngarah hirup untung urang. Alhamdulillah urang. Toko baju teh aya. Unggal baju naon wae ngagantung pantes. Nya, urang alhamdulillah sakitu we. Mata pusat mah didoakeun. Lamun baleunghar kudu jadi rezeki sakitu. Nya. Lamun baleunghar kudu jadi rezeki, sabab lebah.
teu jadi rezeki mah lebar. Eleh ku jalmi nu cagala teu boga tapi rezekina loba. Tah sakitu lah nya, tong panjang-panjang ting terus 1 2 1 ieu. Saya pulang langsung ke Bandung ya. Begitu Ibu Bapak, insya Allah nanti ketemu lagi. Mudah-mudahan sehat walafiat ya. Keluarganya juga barokah, anak-anaknya soleh dan solehah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, alhamdulillah, jazakumullah khair Ustaz atas aibul Quran saya. Alhamdulillah keberuntungan orang saya dengan keberuntungan, insyaallah mudah-mudahan orang saya ingin keberkahan kehidupan Allah Subhanahu wa taala. Satacan itu alhamdulillah hasil donasi tina mek anu kepedulian rencana anu 1.357.000 antara di SDIT 658 pengajian subuh 318 kalau bacaan atau berdiri insyaallah dinten Sabtu badai Garut dan biasa langsung ke posko peduli yang tadi kantor PC di Masjid Al-Sini atau rumah Al-Baratas Mudah-mudahan dan amal soleh yang ridho di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan selain amal bersama-sama itu terbaik. Rumah Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku berkata astagfirullah wa lakum